Sajak Sunda, Garut Selatan. Nitip kasono anu teu sempet kawadahan. Tenang, sepi sareng tiris nu kukring karaoskeun di dieu. Di hiji tempat anu ceuk batur sakitu panasna, nyaeta geroan kasono anu anjeun tiupkeun ti kadungora. Tenang, sepi sareng tiris nu karaos di dinya. Di tempat munggaran kuring tepang anjeun, nyaeta balesan geroan kasono anu kuring tiupkeun ti pameungpeuk. Kuring yakin kasono kuring pasti kabales. Kasono kuring henteu nyalira, kasono kuring sae pisan. Ngarahkeun kuring pikeun nutup panon kuring sakedap. Ngabawa bayangan kuring pikeun leumpang di jalan pembangunan. Ngalewat leuweung tiis anu sakitu romantis, nembus ramena kota leles. Sareng terasna dugi di simpangan jalan anu bade ka bumi anjeun. Kuring nambi ngadeuketan. Di ditu di mana urang biasa calik, di mana urang guyon bareng, kalangkang kuring ngahontal di dinya. Tapi awak kuring henteu ngagaduhan kasempetan. Kuring masih calik. Antosan anjeun dugi mulih tina damelan, ngan pikeun ningali anjeun hungkul. Ayeuna abdi sono pisan ka anjeun. Kanyaa kuring ngantunkeun ka sono anu henteu kawadahan di pameungpeuk ieu.